Silakan duduk, ada keluhan apa? Saya suka pusing kalau di malam hari. Emangnya kamu waktu siang suka mikirin apa? Iya, saya suka lupa kalau disuruh emak saya. Contohnya disuruh apa? Ya kan saya disuruh beli obat nyamuk. Nah, pas di tengah jalan saya lupa mau beli apa. Nah, saya beli saja yang saya ingat. Terus beli apa? Semen. Emang otak kamu pernah dites swab belum? Belum, Dok. Oh, itu otak kamu bermasalah. Coba kamu berbaring di kasur. Mau diperiksa, Dok. Itu suntikan apa, Dok? Katanya mau dites swab. Ini suntik mati. Udah, kamu mati aja biar gak nyusahin orang tua. Masuk. Tolongin temen saya, Dok. Temen kamu kenapa? Gak tahu, kayaknya belum sarapan dari pagi. Kayak lemas, mau pingsan. Suruh duduk dulu temennya. Iya, Dok. Masnya bisa tunggu di luar? Iya, Dok. Keluhan kamu apa? Gak tahu. Terus bisanya kamu begini kenapa? Gak tahu, Dok. Ya sudah, ceritakan bagaimana awalnya kamu bisa begini. Awalnya saya lagi makan kacang di rumah teman saya yang tadi loh, Dok. Terus? Pas saya lagi makan kacang, saya tiba-tiba keselak, Dok. Terus saya minum. Tiba-tiba badan saya lemas begini. Kamu berbaring dulu di tempat tidur saya mau cek, takutnya kamu kena mencret-mencret. Coba mata kamu melek, mulut kamu buka, lidah kamu keluar. Anjing, bau liang waduk. Kamu bisa duduk kembali ke tempat duduk kamu. Iya, Dok, bau liang waduk. Baik, itu mah cuma bercanda saya mah. Tapi kok mulut kamu kayak bau alkohol ya? Iya, Dok, pas saya keselak kacang saya minum AO satu botol. Itu mah namanya kamu mabok. Aduh, kumaha ya? Teu boga duit jang berobat indung. Kira-kira mun ngajual HP ieu laku sabaraha nya? Coba ah. Posting di Facebook. Ih, si Bopes geuning. Sampeurkeun ah. Nyana keur nadi dia sorangan bepes. Aing keur nguseup nyo aing keur Facebook kan dok teh. Perasaan ti kamari main be Facebook teu tamat-tamat. Tamat-tamat pangkersana mah GTA. Cicing aing keur ngan HP sugan anu murah sih. Yang ding di HP na. Na POK, nyaho teu POK? Aing ge sok main Facebook ngan can sampai level eta. Eh POK teh ari pasar online Kuningan geus nya mah udah loba teuing main FF sih. Ih, aing mah teu main FF. Terus main naon? Ee. Bangsa mah ngising, cicing teu jelas ngomong teh. Tah tah menang tah tah. Dijual HP 300, minat hubungi di bawah ini. Terus langsung be telepon-telepon aya li nomor HP na. Heeh, aing ge nyaho ku aing ditelepon. Cicing budak mah moal ngarti barina ge. Aduh. Halo, A. Tiasa COD ayeuna teu, A? Oh, tiasa. Mun abi OTW nya. Siap, siap. Yuk. Halo, A. Abi tos aya di titik lokasi. Aya si A paling mana nya? Oh, si A tos di lokasi. Langsung WA ka dia, abi caket tetangkalan nu daunna hejo, A. Sami bae A di DG seueur tetangkalan mah. Daunna hejo deui engko. Yang satu patokana bae sok. Oh, kela tuh A, kenapa? Oh, iya patokana abi caket cangkang aqua gelas, A. Hah? Patokana botol aqua, detik-detik teuing. Banyak kudu bisa panjang jalan nempon botol aqua gitu. Je, si A mah nyantos, si A lanjutkeun we, teruskeun mapayan jalan. Kayak ge kapanggih da. Urang lanjut deui nya. Yuk. Oke, A, hati-hati. Kela kela kela. Itu lain mana? Endi? Itu prak make sweater berang-berang. Sieun hideung meureun. Sieun hideung aing nu unggal poe ge mah papanasan teh hideung tina tuh ilik. Mulus heuh. Sia budak teh. Dampalna bae bodas kulitna hideung jiga ubin bengkel. Goblok teh sia. Buat buat sampeurkeun sampeurkeun. Sampeurkeun bae. Yang satu lah sampeurkeun bae. Beunang. Punten A, ieu COD HP sanes? Mohon, A. Si A teh nu ngical HP si Jamie kan? Hah, Jamie? Realme, A. Oh, maksudna eta heeh. Mana HP na? Tapi minusnya cuman Heset heset unggul kan? Mohon ah. Lah, ari HP na mana ah? Kan minusna headset teh bae ah, headset teh anu maling. Nya tapi HP na mana? Mangkana eta ah, HP na teh kabawa, kan posisi headset na teh nyolok keneh dina HP na. Ih, si goblok sia mah. Sigana mah malingna poho nyabutna dia. Aja sia mah. Aing sama nama jauh-jauh aing COD sia beuh. Teng.